Urang kan kuari aya di alam asbab, ngaranna alam hikmah, alam nasut, alam mulki. Ieu urang dunia ieu. Alam teh kos kitu teh. Urang teh kuari teh alam amri, alam hikmah, alam nasut, alam mulki eta teh kene dunia. Ieu kuari ieu. Jadi urang teu kaluar tina hikmah. Jelema dibere sugih ku Gusti Allah pasti aya hikmahan. Apa dek dicilakakeun, apakah henteu? Itu dibahagiakeun hikmahna. Aya jelema disusahkeun ku Gusti Allah alam hikmah ngaranna. Ieu jelema disusahkeun di modalan sabaraha duit bae ge, ieu teh jelema teh ambruk bae. Aya hikmahan, apa dek dicilakakeun, apa dek dibahagiakeun. Jelema teh dibere pamajikanna geulis ku Gusti Allah. Ieu ge hikmahna naon dieu? Apakah dek ditentremkeun, apakah manehna dek nurut ka pamajikan? Aya nu pamajikanana nurut jasa, nya geulis, nya pinter, nya nurut, tentrem berarti. Ngajakan ngaji bae ka ngaji, ka salat, ka tahajud, ka kitu dibere duit lah, kula mah teu kudu dibere duit, leutik mah gede bae, Pak. Tentrem jada. Tentrem. Tah aya jelema dibere kawin jeung pamajikan anu anyar, geulis, ngeunaheun. Beuh, luar biasa. Tetapi kadeleuna ngaji rada kurang, salat rada kurang, sedekah kitu keneh jeung dulur henteu rarepok. Gitu kene aya hak-hak akan anu teu dilaksanakeun, berarti ieu kan hilakakeun pamajikan teh. Teu karasa alam hikmah ieu. Keur boga pamajikan nu itu mah jang ngeunaheun jasa di bawana. Ketika deuk sedekah tah ka, ketika henteu sedekah di kitu tegor ka can sedekah. Ketika teu tahajud ka hudang tahajud ka ngeunaheun jeung nu itu mah padahal teu pati geulis barang kuari kawin jeung nu geulis. Ketika deuk sedekah lah ka, ulah ka sedekah heulanan urang usaha bae heulanan ka. Ya hak-hak batur lah, hak batur ge loban tuh gitu kan di akhirat mah kumangke bae ka. Tuh kan kos gitu tah. Dan lain-lain sebagainya. Si itu nah itu dulur urang itu kan itu keur hajatan lah, tuh ka hajat mah hajat bae ka. Si itu juga lah ka. Heuh, haju namanya nama rendenyana bae. Ini nyilakakeun teh pamajikan dilakakeun teh. Teu karasa alam hikmah teh. Alam hikmah. Ieu teh urang teh keur aya di jero alam hikmah, dibere sugih, apakah cilaka, apakah bakal bahaya, apakah bakal bahagia, dibere susah kitu keneh. Dibere urang pamajikan hiji, dua aya hikmahna, tilu aya hikmahna dan lain sebagainya. Di jero gerak-gerak urang teh moal kaluar ti hikmah. Urang dibere ilmu, aya hikmah. Ieu ilmu bakal nyilakakeun, apakah bakal ngabahagiakeun. Termasuk ilmu agama. Geus puguh tah mah ilmu politik mah aya di urang mah, jalain ilmu agama ieu. Ilmu ekonomi nu aya di urang lain agama ieu tama kos kitu mah. Ya politik agama mah Al-Qur'an atau ekonomi agama mah apaan Al-Qur'an. Nah, kuari mah geus teu make demokrasi sabodo. Nah, kuari mah ilmu agama sorangan jadi hijab. Al ilmu hijabun fil yaqdah. Kiai loba nu kahijab ku ilmuna. Ngajual ayat, ngajual bendera, ngajual mulia, ngajual agung. Demi untuk meraih dunia cilaka tah ilmu teh nyilakakeun. Nu bodoh mah leuwih cilaka. Nu pinter we cilaka tuh komo nu bodoh. Wal jahlu hijabun fil ghaflah. Masyaallah karim. Kurang napakuran titipan ti Gusti Allah ilmu bakal ditanya engke geus sampai di mana ieu disampaikeun jeung kumaha cara nyampekeunana jeung naon maksud nyampekeunana. Mun urang teu napakuran eta bahaya. Iya alam hikmah ngaranna teh. Alam hikmah disebut alam hikmah, alam nasut, alam mulki ieu. Naik beta ka dinya tah set masuk urang ka alam malakut. Alam malaikat anu urang bisa dempo di dinya. Karena keindahan ciptaan Gusti Allah hanya nyana jeung Allah nu uning. Iyalah lamun dipimpin ku seorang pemimpin nunggus aya di alam eta. Cara di zaman Kangjeng dipimpin langsung ku Kangjeng, zaman sahabat dipimpin ku para sahabat, zaman tabiin dipimpin ku tabiin, nu setan geus embungeun jeung henteu daekeun, teu bisaeun nya ngagoda ka para sahabat, ka para tabiin. Atba tabiin ge geus teu bisa digoda ku setan. Barang datang ke alam urang kuari, saha nu bakal jadi pamimpinan nu ulah bulak belok. Hiji be agama saha kamari mah kadengena ngomongkeun agama barang tadi mah isuk-isuk pan lain deui sih jadina apaan sanu diomongkeunana ieu tuh minggu kamari mah kadengena waduh teger teh ya masyaallah halal
minggu kedua halal dak. Minggu katilu ya lalah. Bulan kamari mah haram nak kencang haram. Barang bulan kedua haram dak. Katilu ya bisa halal bisa haram sih. Udah jadi kos gitu. Masya Allah tetegep teh. Kredit 2 harga haram teh kos gitu teh. Masa aya akdaen teu beunang. Lamun kitu cash 100.000, lamun kredit 200.000 haram kata kos kitu teh ribawi. Barang kabelah dina ki eta sih duka bari surah kenapa? Ya haram sih. Kabelah dina ya bisa halal bisa haram sebenarnya. Orang boga showroom. Kiai itu beres ya kiai kos. Atuh boga bae. Gusti Allah ya jadi kos karari lalakon tetegep gitu teh Allah lah mulai dipake kasih in kuntum mu'minin lamun aranjeun kabeh iman ke Allah Subhanahu wa taala. Mantap instruksi Gusti Allah sekaligus qatiluhum yu'adzibuhumullah. Perangan ku anjeun kufar-kufar anu geus memberikan penganiayaan terhadap mukminin anu nya musyawarah dek bunuh Muhammad, kemudian Kangjeng Nabi diusir di Mekah, nya ngayakeun perjanjian jeung kaum Qabilah Khuza'ah ditubuh udar ku manehanana, nya lah nu ngamimitian perangan cek Gusti Allah. Yu'adzibhum bakal disiksa geura ku Gusti Allah di aidikum melalui tangan-tangan aranjeun perang melalui tangan anjeun bakal tersiksa kan diboyong teulekeun wa yukhzib bakal dihidakeun ku Gusti Allah wa yansurkum bakal ditulung ku Gusti Allah ngelehkeun para kufar-kufar bahkan bakal ngajadikeun kawarasan ka dada-dada ka hate-hate kaum mukmin. Urang kan kuari sebagai mukminin nempokeun jeung ngadengekeun kajadian-kajadian peperangan di luar negeri, Palestina, Yaman, sekitar duker perang ketika aya nu gagah jeung aya kemenangan asana cager kan hate urang. Masya Allah. Urang ngadenge Saddam Hussein gagah bae ge wah dunia udang kabeh. Ya sabaraha ribu manusia nu digaranan Saddam Hussein bari jeung kuari ge can bisa lempang. Tapi kan gagah bae. Ngeunaheun perasaan urang ngadenge bahasa-bahasa Saddam Hussein. Ngadenge gerakan-gerakan Saddam Hussein, ngadenge perlawanan Saddam Hussein. Perasaan cager hati urang teh kabeh ngadoakeun. Adapun urusan kekalahan dan wafat geus aya di Lauhil Mahfuz. Tetapi terangkat perasaan hati urang teh ieu wa yashfi sudur qaumil mukminin. Ketika urang ngadenge pemimpin aju nyana berhadapan aju milu ka ditu perasaan ciut. Perasaan ciut komo kiai ulama aju milu ka ditu. Ya Allah, ya Rabbi perasaan aing leutik amat sih hirup teh. Kos teu boga wawanen ayat diteuneun di mana tah ayat. Cenah mah politik bae teh ayat diteuneun di mana? Ciut perasaan. Tah ketika ku Allah dititah merangan kufar. Perangan. Hiji bakal disiksa ku Gusti Allah melalui leungeun anjeun. 2 bakal dihinakeun ku Gusti Allah, diboyong, dibunuh. 3 bakal ditolong ku Gusti Allah ngelehkeun maranana obat. Wa yasfi sudur qaumil mukminin bakal cager hati-hati mukminin. 5 wa yudhib wa qulubi bakal ngalegitkeun kana keheurasan kekuatan hati maranehanana lawan ya Allah ya Rabbi dititah ngalawan kufar. Mantap kuari kudu belajar deui kuari besi-besi kuari diperbaharui deui. Cimande ulangan kakerepekan doang. Ayo bener deh kuari Cikaret, Cikalong, abeh babari ngalongna ngampihna ka ditu. Tah kudu ya Allah. Hizib baca.
hizib baca Braja Musti cekal kurang tangkal jauh bila perlu jauh nah hakan kurang iya dalam bentuk itu tegagah itu kudu gagah di zaman kolot-kolot urang kamari lamun urang carita Masya Allah tembak buka dadana lagi tembak lagi kan nyana eflek sorang sieun tuh diseret ki Ahmad diserang datang ke pos ka dieu kena batu beuh atuh diseret pakai kuda atuh begitu datang ke pos udangnya dibuka dadana haha ini saya Ahmad depan Belanda lompat kucar kacir Masya Allah kari tak eta tah kos sekarang itu gagah Belanda boga sejarah di Indonesia hujana kuari disekep di sejarah di Belanda keistimewaan bangsa-bangsa Indonesia lain lalaga kemantak loban warasuk Islam orang Belanda di urang loban milu di urang neuleuh keistimewaan Indonesia nah ieu keur carita padahal mah geus wayah udang nama boh Jakarta emang kumaha gitu kuari ulah coba-coba orang Jakarta toel gerage yehe ujian ngapung teu turun deui unggal daerah ngabogaanan gitu karena gerak bela diri unggal daerah kurang Jakarta terkenal dengan pesina Bogor terkenal dengan cimandena minyakna doangnya dioleskeun tutung minyakna doang can ku urang permainanana itu cimande baheula cimande kuali bade oles-oles budug bae pugu atuh kuari penipuan Cimande Ambalaya Masya Allah urang lamun ka Kulon wah permainan anak geus aya Paku Banten segala lain lalaga loba permainan Tangerang mah teu dibejakeun ka mamana tapi jarago orang Tangerang permainan naon nya mah besi Jakarta gitu anu Tangerang kahebatan Tangerang mah tapi lamun gelut pang menang heran gue orang Tangerang eta aneh jasa eta ji atuh eta Karawang terkenal lah kurang Tangerang orang Tangerang Karawang mah lenyap Karawang tanpa Tangerang tidak ada Subang tanpa Tangerang duit dibawaan ka ditu di Tangerang Ambalaya Tangerang eta nu ngaramekeun dua negara ta eta ku nagara mamana mah tilok rawe Karawang dicekel ku Bandung mal rame pedit cekel ku Tasik komo berepet dur-durpet cekel ku Garut gitu kene cekel ku Tangerang hujan duit ka imah-imah dijual Tangerang tolol jasa goblok bang Tangerang teu paya perhitungan bolon diliran teu boga naon bae mawa seuseuheun kana kolot ya teh orang Tangerang saha cenah kieu loba omong Masya Allah pangbung-bungin na sinden dibawa ke Garut ke Tasik ke Bandung bungin nolaknya tapi dibawa ke Tangerang terekan mandina ge geus teu kudu di Karawang engke bae di Tangerang aya eta negara nu kos kitu ya Allah satipe jasa Tabah jeung Bekasi 3 Karawang Subang Bekasi Tangerang sapikiran teh jelema teh ya Allah ya Rabbi teh ieu keur carita peperangan perang teh seperti itu siapkeun mental perang ulah jadi hadam kafir urang kudu jadi hadam Allah ingat ka dongeng Nabi Sulaiman hiji nabi anu diangkat ku Gusti Allah nabi edinyana rasul edinyana kakayaan edinyana bisa ngomong jeung berbagai makhluk-makhluk Allah dia nama bisa ngomong jeung jin bisa ngomong jeung setan bisa ngomong jeung iblis bisa ngomong jeung hewan-hewan nu ngaran maung gajah lauk bobeh kana ka angin-angin
bisa ngobrol jeung tangkal kayu jeung batu. Masya Allah, maha kaya Allah, maha besar Allah, maha gagah Allah, nyiptakeun hambana nu ngaran Kanjeng Nabi Sulaiman seperti eta. Jang dalil jaga di akhirat. Besi aya nu sugih teu dayakeun ibadah ka Gusti Allah, angsongkeun Kanjeng Nabi Sulaiman. Tah, urang kumaha aing nyiptakeun kasugihan di nabi aing, nya rabi, nya rasul. Tetapi nyana terus bae hatena ka aing, aing dia. Ayo dia. Deh, kakarak boga apaan sakempes bae ge sia. Geus teu daek sujud sia. Datangkeun Kanjeng Nabi Sulaiman. Lawanan. Tuh. Ya Allah, ya Rabbi. Jelema gering bae teu daekeun ibadah ka Gusti Allah. Yo, lawan yo. Ayo. Masya Allah kali. Kumaha maneh keur di dunia? Beuh, kula mah bilat kula. Jadi terus hate kula mah ka Gusti bae Aisyah. Kula mah cenah kakara ke saleh sama doang teu salat. Zabaniah saren. Saren. Ayo. Ayo Kanjeng Nabi. Ayo kasep teu daekeun ibadah malah jadi artis kasep teh. Ya, datangkeun. Sup. Merene sup. Lawan sup. Masya Allah. Iya mas kasep kira-kira jelema datang ka ngeuretan ramo teu karasa ku neuleuh kasepna pohara jasa. Nah, tapi kan hate sia kumaha? Ka Gusti bae. Aisyah. Ya Allah, kakarak boga kasep kos kitu bage dijualan Gusti pake jadi artis. Nah, seren. Tah jang kos kitu engke di akhirat. Jang dalil-dalil Gusti dek ka mana hayu? Hayu dek ka mana? Kanjeng Nabi Sulaiman tadi instruksikeun ku Gusti Allah pitah merangan kufar-kufar. Merangan teh maksudna mah lain deuk nganiaya jeung ngarusak kana kaayaan ragadna. Tetapi ne kita ngaluhurkeun agama Allah maca dua kalimat syahadat, maca kalimatun thayyibah la ilaha illallah Sulaiman Rasulullah. Beli kuda Sulaiman cek Gusti Allah. Uang bagus. Dibelian ku Kanjeng Nabi Sulaiman boga kuda 20.000 kuda eueuh tanding. 20.000 kuda. Bagus dah pohara, gagahna, sanderna dan lain semua moal aya. Tanding di dunia mun aya keneh kuda nu bagus, beuleh. Ulah aya kafir-kafir boga nu bagus. Ya Allah, ya Rabb, eta hebatna Kanjeng Nabi Sulaiman. Kadengekeun raja mana boga kuda beuli sabaraha duit bae. Kadengekeun raja mana, kadengekeun jawara mana, kadengekeun pemimpin mana atau masyarakat mana, negara mana nu aya kuda nu hebat, beuleh sabaraha duit bae. Beuli didatang ka eueuh kuda nu bagus iwalti kuda Kanjeng Nabi Sulaiman alaihis. Ngobrolnya dari Kanjeng kuda. Kuda. Mari diciptakeun ku Gusti Allah nyaon teh jang naon teh? Kumaha tuan teh? Jang perang sia. Siap. Tanya deh, sia kuda, jang naon sia? Kumaha tuan bae kula mau tuan raja bae. Sia dipake perang ku aing kula mah lempas. Siap kula mah. Asal dititah ku tuan raja perang kula mah siap. Wabeh kuda tadi omongan ku tuan raja bari diusap-usap ku Kanjeng Nabi Sulaiman. Ti isuk datang ke asar, salat kan asar Kanjeng Nabi Sulaiman. Barang asar nu biasa berjamaah teh poho datang ka jam 5 teu berjamaah. Cak Kanjeng Nabi Sulaiman gara-gara kuda aya terbersit resep ka kuda neuleuh dedeg pagadegna gagahna. Hebatlah bagusna sehingga aya tah saeutik poho ka Gusti Allah resep ka kuda. Ya Allah ya Rabb, cek Kanjeng Nabi Sulaiman lantaran kula ieu dititah ngumpulkeun kuda jang perang pandemi Gusti tapi kuari kunaon kuali resep kana kuda maka hampura Gusti ieu bisi dikutuk-kutuan ieu kuda ku kula deuk dipencitan deuk dipake nyubuhan jelema bae moal dijadikeun perang ku kula. Bismillahirrahmanirrahim. Kahadam-hadamna pencitan kabeh. Tuan, engke kumaha mun perang? Ulah ngomong. Ieu aing gara-gara kuda poho ka Gusti Allah. Pencet. Kabeh careurik, engke perang kumaha ieu perang sakena ieu. Pancen kudu menang sakena ieu kuda geus disiapkeun dipencitan. Ulah loba omong pencitan kumaha aing bae sia. Dia mah gitu ge. Pencitan kabeh pasar suguhkeun
cicing kabeh prajurit bing kuda 20.000 dipencit kabeh nyebar agus kadenge ku kufar-kufar bahwa Kangjeng Nabi Sulaiman kuda ada di pencitan berarti geus teu boga kendaraan jang perang hudang kafir-kafir lawan Sulaiman berikut tentara-tentarana prajurit-prajurit sikat habis lantaran jana geus teu boga kendaraan hebat kuta tadina di balian kuari geus di pencitan nah berarti geus siap kekalahan siap raja-raja kafir siap kekalahan Kangjeng Nabi Sulaiman. Kangjeng Nabi Sulaiman ngadoa ya Allah ya Rabb abdi titah perang ku Gusti haju titah melian kuda enggeus sanggeus kula aya resep ka kuda jadi poho ka Gusti ieu kan salah ku aya sakitu ku kula dipencitan terserah Gusti abdi kudu perang jeung kudu menang kudu eleh-eleh sabada Gusti ye cak Gusti aduh nyanggakeun sadaya-daya abdi diciptakeun ku Gusti kita perang nage ku Gusti haju nu ngamenangkeun jeung nu ngelehkeun ge Gusti kuari kuda-kuda anu ngomohokeun ka Gusti ku kula disikat habis lantaran aya terbersit resep kana kuda bakal jadi bahaya engke perang mah perang bae tapi cinta dunia kan cilaka ku abdi kuari mah abdi ninggalkeun kana kuda becitan kuda demi keagungan Gusti lain demi kana naon lain demi kuda demi keagungan Gusti ku abdi dipencitan teh demi Gusti nyagakeun deui ka Gusti cek Gusti Allah lawan kafir berangkat Kangjeng Nabi Sulaiman cak tentarana urang make naon ulah ngomongna naon lempang tentara gitu gawe ieu kumaha ieu urang lalakon perang lempang pan itu mah make kendaraan tuan ulah loba omong aya di aturan Allah hayo waduh asal urang paraeh kajian kumaha Kangjeng Nabi Sulaiman tengah jalan perang ngadoa ya Allah ya Rabb tentara abdi anu jumlahna puluhan ribu deuk ngalawan tentara kufar lamun eleh berarti agama lenyap menang luhur agama nyagakeun ka Gusti Sulaiman lantaran maneh geus ngalnyapkeun kuda 20 kuda demi aing lain demi nafsu maneh demi keagungan aing lain demi keagungan maneh demi kekuatan aing lain demi kekuatan maneh diganti ku aing cek Gusti Allah kuda eueuhna naonan wari pake kendaraan aing angin usia sambat angin tentara sia kedan naik angin kabeh Masya Allah Kangjeng Nabi Sulaiman seserian sorangan bae cek tentara kunaon tuan seserian tenang iya ya tuh luar biasa langsung ku Kangjeng Nabi Sulaiman disambat angin sanggeus disambat diomong angin bawa tentara wabeh gunakeun ka bawah kabeh jeung perang kabeh berangkat naik angin tungtungna mah kos lalagaan perang aya hiji tentara ngaranna Haji Pendi ragakeun raga ka subur pare modal keistimewaan Kangjeng Nabi Sulaiman emang kumaha gitu begitu datang ke medan laga kaget atuh kabeh di luhur atuh nguing-nguingan haju angin lagi bisa diajak ngomong ku Kangjeng Nabi Sulaiman mun aya panah giwarkeun mun aya pedang giwarkeun atuh teu daekeun kena atuh teu daekeun atuh asal aya keseut asal aya kena atuh tentara kararieu bae ye ieu teh kudu perang urang Masya Allah Maha kawasa Allah mantak cek Kangjeng Nabi ketika orang ninggalkeun dunia demi Allah bakal diganti kudu leuwih bagus asal karena Allah ninggalkeunana urang sedekah karena Allah diganti kudu leuwih bagus urang boga pamajikan teh nurut ka urang teh ganti ku urang bakal diganti kudu leuwih bagus wah tentu sama insyaallah daripada gaya benaonan diajak ibadah nahara rese jasa dek sodako engke neangan jaloba keneh asal kena Allah ulah kena gelisna ulah kena kayana ulah kena pinterna karena Allah
aing mah ngaganti sia ge lah picen ku aing mah karena Allah dibereng ke bakal ulih bagus pasti jasa eta ya kaki Nabi Sulaiman mah boga kendaraanana angin ngan khusus jang Kangjeng Nabi Sulaiman setelah perang dibere permadani jeung cincin jeung itek di Allah itek di sorga cincin di sorga permadani nage di sorga jadi Kangjeng Nabi Sulaiman mah lamun deuk ka mana naik permadani angin set berangkat ka mana ka hayang ya Allah ya Rabb eta teh jang kacamata urang ketika urang ninggalkeun materi dunia tapi lillahi ta'ala diganti pasti jasa Kangjeng Nabi Sulaiman penuh keyakinan 20.000 kuda sander hebat tapi demi keagungan Allah kekuatan Allah lantaran terbesit resep picen nyanggakeun ka Gusti Allah dibere angin anu leuwih dahsyat tibatan kuda qatiluhum perangan kamu ulah sieun kege ayat pitulung Allah Subhanahu wa taala pasti jasa asal bener-bener urang lillahi kalimatillah wa yatubullahu ala man yasha wallahu alimun hakim ketika kufar anu di perangan teh manehanana berbalik jadi asup Islam tobat ka Gusti Allah cara Abu Sufyan Allah narima kana tobatna kaman kafir yasha unuku Gusti Allah dikersakeun berrujuk ilal Islam model Abi Sufyan sahabat kufar anu haju asup Islam ku Gusti Allah ditarima wallahu Gusti Allah maha uninga nu samar ka Gusti Allah hakimun tur bijaksana naon bae aya hikmahna nu kaluar tina hikmah nyiptakeun alam Indonesia teh ieu Gusti Allah alimun hakimun maha uninga nu samar ka Gusti Allah tur mengandung hikmah di presidenan dimimiti ku Bung Harto kemudian ku Bung Karno kemudian Pak Harto datang ke ayeuna Allah maha uninga nu samar ka Gusti Allah tur aya hikmah-hikmahna kebijaksanaan Gusti Allah Subhanahu wa taala kuari kekaayaan modal koski urang mah ngan sakadar carita doang padahal mah Allah maha uninga tur terkandung hikmah-hikmah nu urang teu nyaho hanya para aulia Allah lah anu selalu membaca kitab-kitab pagawean Allah siji afali dibaca per hari per detik per menitna ieu pagawean padamelan Gusti Allah lantaran nu kaluar ti padamelan Allah al afalu kulluha minallah wa yara nala waliyullah kulla syai'in fa'li seluruh perkara adalah pagawean aing cek Gusti Allah nu kaluar ti pagawean aing apakah aya nu kaluar tina kudrat iradat aing moal aya apakah aya nu kaluar tina ilmu aing moal aya jeung ieu geus tertera di Lauhil Mahfuz memeh aya Indonesia memeh aya alam mulki jeung alam malakut Allah geus kadamel heula klise nu aya di Lauhil Mahfuz kuari tinggal ngalaksanakeun ana bae oh ieu kitab-kitab nu aya di Lauhil Mahfuz kuari kukurang dibaca maca make hate make basirah hanya para aulia Allah kekasih Allah lah anu selalu senyum-senyum melihat keberadaan negara keberadaan makhluk-makhluk Allah keberadaan segala rupa anu terjadi lantaran etalah kitab anu geus tertulis di Lauhil Mahfuz nu kuari di alam kunna jadi seperti eta cuman teu meunang dikemuka-kemukakeun sebab urang mah ayana dina syariat supaya kompetisi jelema di syariat kiai ayo kumaha ngiaina bol politik kumaha para politikus galaksanakeun politikna ahli ekonomi kumaha nyana cara ngajalankeun ekonomina ahli budaya kumaha walaupun waliullah geus nyaho kitab-kitab aya di Lauhil Mahfuz sebagian manusia dibere nyaho tapi tetap nyana cuma isyarah dan isyarah sementara pakai isyarah jelema teu paham sakitu diberena ku Gusti Allah ayalah jelema anu dibere paham ku Gusti Allah jang obor setiap negara aya oborna
1 miliar manusia dibandingkan jeung eta hiji masih tegeran eta hiji mantak dijelaskan geh Kiai Buya mama pohara ustad rektor dosen ieu ke bakal akur jeung para pendeta jeung para ulama-ulama Yahudi dina pada sarua perikrutan harta banda. Yen yayasan teh sebenarnya mah kadenge nama pondok pesantren padahal di jero nama dek merekrut amwal, dek merekrut harta. Naon bedana eta kiai yayasan jeung Yahudi jeung rahib jeung pendeta dina pada sarua cinta harta. Dan dibuat tadi wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata. Sararieun. Ari eta cenah sakolahan eta mah geus teu kudu dicaritakeun tah mah nyolonong ka narakana ge. Ih, sia ieu cacak pondok pesantren penipuan teh ngaran. Ulah nyebut pondok pesantren ku situ mah. Sekolahan bae. Pondok pesantren mah anu bener-bener pendidikan agama tulen pondok pesantren. Ih, cenah ieu mah make modern, mudirun. Ai kiai kos kieu saruan teh cenah salap ya. Sawah. Lagi pada. Ya Allah, ya Rabbi sanajan pondok pesantren salap ya ge tujuanna merekrut harta mah atuh sarua bae. Sarua, Masya Allah. Alhamdulillah ya kulanjan pondok pesantren geus 20 tahun be, Masya Allah hiji imah bagus 2 mobil kabeli balayah terus kabeli sawah bahkan geus boga ruko kuari geus boga PT kuari alhamdulillah hati ge sarua bae teh kiai lamun dimaksud cara tadi la yakuluna amwalan nasi bil batil wa yasuduna an sabilillah dimaksud eta dimaksud masalah. Urang hayang kawin mah hayangan teu boga maksud ai kudu kawin ka anak Jokowi mah. Tapi geus aya gurat titis tulis ti azali urang teh meureunanan bakal kawin jeung anak presiden termulia anak Jokowi. Aju urang lah emang teu maksud sapira urang sakola SD ge kelas 3 bae. Tapi jadi atuh eta mah teu maksud ngaranna masalah. Teu maksud. Emangnya na boga anak parawan kan wallahu alam aing contoh doang teh mah. Misalna ieu kuari urang hayang nyandung Haji Pendi. Hayang nyandung aing ya. Ngan niat jangan dek nyandung bae. Niat aing mah. Ai prak aya ta bintang film nu datang. Ya Allah. Kula macana dikerna Allahan we Kang Haji Pendi kula mah hayang dicandung kajeun digilir sabulan sakali ge eueuh masalah. Tak eta mah kan ngaranna teu maksud langsung dikawin. Goreng bintang film mah Ratmi. B29 pantas itu. Tapi bintang film. Nah, urang magahan ngaji Allah hiji, nu di deuleu magahan Amir, magahan Jurumiyah, Alfiah dan lain sebagainya. Kemudian loba tah jelema anu hayang sedekah dibikeun deui, sedekah mah loba-loba deui. Teu masalah tah mah, jangan teu maksud inu bahaya ge maksud. Kana dunia. Baheula mah emas jeung perak anu dijadikeun acuan teh hingga per detik ieu ge sarua ngan teu dijadikeun tolak ukur untuk keuangan. Tolak ukur keuangan mah adalah dolar kuari geus 15.000 sekian 15.300.
Kulecon wakan ngajual ke yang nungguan 16. Tenang, car, aing geura antepkeun we lanan ke 16 karek dijual. Emang boga ke ulah loba omong sia. Aing sesa ka Mekah kamari boga selembar aing. Dolar melunjak 15.300. Allah karim. Tapi orang mau nyaritakeun politik panjang, moal. Kunaon sih bisa naik? Dan kunaon masyarakat tereaksi? Moal dicarita. Antep. Kajen. Tetapi emas jeung perak teh sepanjangna bakal jadi barang simpenan. Puguh di Timur Tengah mah pohara jas. Uang nage uang emas. Dirham. Di urang ge sarua emas-emas balok, emas bebekan. Oh, anu nyimpen emas teh lain saeutik. Lamun dibayah cikotok. Jelema bunuh-bunuhan. Aya emasan di jerona. Lamun di seberang, jadi masalah emas teh. Urang hese nyaritakeunana tentang emas. Lantaran di Indonesia penghasil emas terbesar sadunia. Namun kukula ya dibongkar Sukabumi termasuk Bayah termasuk Cikotok. Geus aya di satelit dunia. Geus aya di satelit dunia eta teh dihandapna koneng kabeh. Sia mah seri heran aing mah. Pajar merepek bener. Satelit dunia. Ulah kaget Cikotok, Baduy gadu itu terus. Termasuk itu Citorek Baduy, Cikotok, terus Bayah, terus sampai ke sepanjang pantai. Satelit dunia geus melihat dihandapna hese nyaritakeunana 100 tahun dibongkar tidak akan habis. Emas di jero. Eta teh ada kumaha coba? Apa jajadadianan anyar? Apakah memang geus aya ti baheulana? Wallahu alam. Per detik ieu ayeuna ieu satelit dunia melihat geus puguh pongkor, geus puguh nu kuari dibawaan ke Amerika teh mah geus asa nyaritakeunana. Geus asa nyaritakeunana teh mah geus. Nah, ieu badi urang pohar emas. Kuari masyarakat anu boga 1 hektar, anu boga 1/2 hektar, encan nyarahoeun. Lamun nya geus nyahoeun, pohar aya sababaraha daerah pusatna di daerah urang di dieu lain lalaga. Terus ka dieu. Terus ka Pandeglang kosong, Serang kosong, ternyata di Tangerang, masyaallah, emas ribuan. Hei, Mas Tono. Aduh, Tangerang apa? Aduh, lain ini tambah lain, tapi dulu itu masih. Ulah kaget mungkin lamun aya gitu, naon penelitian selanjutnya. Kemudian aya gerakan-gerakan. Wah, lalaga emas satelit dunia. Di urang malah encan kanyawan. Tapi dunia telah mengetahui, Amerika, terutama Inggris, Jerman, Perancis, Belanda, geus nyahoeun. Lain lalaga emas teh poharanya. Nah, ikan baheula mah ieu jadi itu bahan simpenan. Dek digali atau henteu? Khususna emas jeung perak umumna mah harta banda. Walladzina jelema-jelema anu iman ka Gusti Allah anu nyararimpen emas jeung perak khususna umumna mah harta banda. Anu kumanehanana harta tersebut teh disimpen teu pernah ditasarrufkeun fisabilillah wala yunfikuna fisabilillah teu pernah bae
dikaluarkeun zakat teh henteu jang syiar-syiar agama Allah masjid majelis talim pondok pesantren henteu kata wajang sarana umum model jalan-jalan raya MCK dan lain sebagainya henteu nya nama fakir miskin diabaikeun yatim piatu kitu keneh ieu mah sama sekali jang dirina be babashirhum bi'adzabin alim awas di akhirat bakal disiksa anu kuat. Lanjutna ke di akhirat nate yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam emas jeung perak teh bakalna ku Gusti Allah dibuktikeun jaga di akhirat anu kuari boga simpenan-simpenan besi dibuktikeun nu kuari boga simpenan-simpenan duit bakal dibuktikeun kuari boga simpenan-simpenan berbagai-bagai harta di akhirat bakal dibukti-buktikeun dikumahakeun dibelem emas dibelem perak besi logam termasuk naon bae harta dibelem di neraka jahanam sanggeusna dibelem fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum ditendeunkeun harta tersebut kanu bogana katarangna kacangkengna katonggongna bahasa kitu teh maksudna mah kaawakna ge atuh awakna kan leutik sedengkeun harta sakitu lobana wa tuwassa'u juluduhum digedekeun kulitna digedekeun supaya mahi harta simpenannya sabaraha miliar sabaraha triliun mun emas sabaraha balok perak kitu keneh mun besi kitu keneh ieu awakna digedekeun ditangkubkeun ditangkarakeun sanggeusna dibelem di neraka jahanam diangkat dibentukeun istrika fatukwa bihajibahum diistrikakeun kadinya golosor terus diantepkeun di dinya gosokanana istrikana blek siksa atuh ngaranna bisi ente hayang engke digosok di akhirat simpen duit ente besi ente hayang diistrika make istrikaan ente keneh bakalna simpen emas ente simpen perak ente simpen harta ente engke dibuktikan bakal jadi gosokan digosok-gosokkeun kadinya hayu nu kuari boga harta teu peduli ka masjid kuari boga harta teu peduli ka pondok pesantren kuari boga harta teu peduli ka tetangga kuari boga harta teu peduli ka yatim piatu teu peduli padahal eta teh kapan nu Allah tapi manehanana mah teu peduli asa nu sorangan bae dikumpulkeun jaga di akhirat simpenan emas jeung perakna simpenan duit-duitna simpenan berbagai logam-logamna termasuk besi dan lain sebagainya digodog di neraka jahanam dibentukeun istrikaan diistrikakeun fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum ya Allah Masya Allah kan cihare ya sahabat ahli sufah nu maot ahli sufah teh urang lamun ka Madinah di pengkeren bumi Kangjeng Nabi teh aya anu kaluhur eta teh tilas pondok pesantren Abu Hurairah di dinya berikut sahabat-sahabat nu lain barang seorang sahabat maot Kangjeng Nabi kadinya eta teh ashabus sufah nomor hiji sahabat walaya dua anu pang zuhud-zuhudna begitu cak Kangjeng Nabi coba tangkarakeun teu boga nanaon ashabus sufah mah mau dipake doang bajuna nu dipake simpenan nah kuari nu dipake doang cak Kangjeng Nabi coba gulungan ieu na buka begitu dibuka aya duitan sadirham cak Kangjeng Nabi hazakai ieu istrikaan bakal di akhirat jadi istrikanya sahabat kabeh kaget ya Allah ya Rabbi hanya sadirham
selang sababaraha minggu aya deui nu maot begitu maot ashabu supah kene sahabat paling zuhud buka cek Kanjeng Nabi ieu buka sampingna aya 2 dirham cek Kanjeng Nabi kayatan 2 istrika bakal ngaistrika ngajerit kabeh sahabat ya Gusti Rasul lamun ieu ashabu supah bae aya sadinar bakal jadi istirahat udah istrikaan 2 dinar 2 istrikaan atuh komo kami meureunana gitulah cekang ke coba terangkeun tuan nu sabener-benerna kieu ashabu supah teh manehanana teh nembongkeun kafakiran nembongkeun ka teu boga ternyata horenganan masih kene aya nu disimpen jadi berarti kan teu jelas lamun bener teu boga kudu bener teu bogana lamun bener boga kudu bener bogana ieu padahal boga bakal jadi istrika mangkaning kurang hampir 1500% kos kitu geus lain 100% 1500 sia rajana ya Allah nah ayakeun ngabangun masjid tidinya teh terus butuh keramikna duh lamun aing boga mah insyaallah padahal aya di imah ieu jadi istrikaan sia ayo sia gara paeh sia woh duit anu disimpen teu dipake kebutuhan syiar agama Allah geus bakal diistrika kumaha lamun urang boga tuan memang urang mah boga teu masalah boga mah haju urang boga ngan insyrofna lamun di kumpul-kumpul doang teu dipake jang kepentingan agama ieu jadi istrikaan lamun memang urang usaha kemudian loba untung deui bangunkeun pondok pesantren bangunkeun majelis ayo tah yatim piatu nah fakir miskin ayo sedek nyen imah tah main bare cenah ieu saya abdi mah ditinggal ku salaki ieu di mah dieun sia imah dieun sia mah ulah anak hiji sedeng kene anak hiji mah atuh ngajepret kene Masya Allah dek di mana bae atuh urang ngabungahkeun mah teh harta aya batuh butuh pertolongan batur kebeneran urangna atuh gagah aju dunia aya atuh matak naon dikawin pamajikanna Kak keur ngabangunkeun jahe teh kok bisa dibangunkeun karunya Masya Allah hese-hese teh Kak daripada kakak datang deui ka di jama ngan sakadar ngabangun atuh maning kawin enggeul sia mah tinggaleuh cek pamajikan ai kitu namkan nuhun ka asana bunga kulang masyaallah tararis asana hate asana kulkas ge eleh ku eta mah tiisna Gusti Allah teh cara kieu teh Kak hari eta emang dibangun kan dibangunkeun atuh karunya ke kaditu dikawin deh atuh aya si mangana Kak abo ngabangun bae ka ulah datang ka dikawin atuh ieu mah duit kakak ngabangun kakak kawin kakak kumaha lain kitu ke panas hate kula ka panas eta mah urusan di dinya panas saya mendek bae geus teh encan si encan masyaallah Kak ulah aduh masyaallah geus teu kuat geus pararanas sia kajawan panas emang kumaha tah aya gedebong ku kula didiukan garing Kak pohara tah ngadiukan gedebong garing panas-panas hate eta ih Allah ya tah teh geuraeun mah kos kitu mah anu tadi mah kan cenah malah mah geus dibangun Kak geus kawin geus kakak karak 3 hiji deui Kak Kukula dipangangankeun Kak, tenang Kak. Aya umur 18 tahun Kak. Masya Allah di Bali Kak. Udah 8 hiji tabatu. Ieu digedekeun awakna wa tuwassa'u juluduhum
hatta tud'a 'alaiha kulluha. Masyaallah didatangkeun ka dieu. Teu kabayang boro emas 100 bebekan, boro emas sakintal, perak sakintal, hiji bae ge. Sagede jarum dibeulem, diteundeun di leungeun urang. Masyaallah kari. Bisa ku urang direnung-renung jeung dibayangkeun jelema nu nyimpen harta seperti eta. Komo nu ngahaja nu ngadepi deposito anu manehanana teh ngeunahan diteun leutikna 100 juta kabelah dieuna saem dicokotan tai-taina doang kunyana dipake ibadah gambrung tah mah bos da naon insyaallah. Kamari mah urang dongeng Imam Syafi'i cek Imam Syafi'i teh anu narok sa Imam Syafi'i mama lamun abdi dagang kumaha ieu cara ngazakatanana cek Imam Syafi'i atuh urusan zakat mah kumaha golonganana maksudna kumaha golongan kumaha atuh lamun golongan-golongan syariat mah turubul usi 1/4/10 emang aya di luar eta ai mama ngazakatanana lamun boga dicokot jeung kebutuhan mama sesana dibikeun ka batur eta zakat mama. Ya Allah wara teh ya ge Imam Abu Bakar Shibli Baghdad gane anu waktu ziarah ka Baghdad ka Abu Bakar Shibli berantakan kuburan sekelilingna tapi eta mah utuh. Begitu naik ke kuburan nu berantakan porak-poranda dikawal dijajab ku juru kunci buka asup ka jero masyaallah eta kuburan sakitu ge turun ka handap luhurna taneuh tapi tiis pohara kula nanya ai ieu tiis ti mana ceuk kula ngan make bahasa Arab. Emang bisa ke ulah sok ngomong satu masalah. Siapa kaing tuh percaya baheran. Nah, aku boleh tanya. Tiis ieu ti mana cek jana boro-boro ente nu kakara ka dieu kami anu geus hirup di dieu sababaraha tahu. Memeh kabi ge bila mana asup ka dieu tiis hese nyaritakeun ana. Eueuh nu nyahueun ieu tiis ti mana? Tiis mah kos aya asa. Masya Allah. Sebab lawan tanu mantak tiis teh di jero hatena eueuh dunyaan. Di jero hatena bersih. Eueuh dunyaan sabah katul hiber-hiber aja. Eueuh dunya. Urang lamun ziarah tawa silaturahmi ka hiji jelema anu pinuh ku dunya hatena mending pinuh ku dunya bari aya jelema hatena pinuh ku dunya bari boga deres aya jelema pinuh ku dunya teu boga ieu mah pan bahaya neuleuh motor aya di hate neuleuh mobil aya di hate neuleuh truk aya di hate sagala rupa aya di hate bari teu gableng tah eta hiji jeung nu kos kitu panas ngarendeng jeung panas eta naon eta istri ka akhirat geus muntab di dunia kene. Ya Allah, ya Rabb. Tuh, Abu Bakar Shibli eueuh dunyaan nya nama. Kebenaran aya Khawaz. Ngaran Khawaz ziarah tadi. Begitu ziarah tadinya cek Imam Abu Bakar Shibli ngendong bae ulah balik mencek bahasa urang tapi kula isuk boga kepentingan cek aya kegiatan ngaji di oh aya kitu onam sabodok keluar teh bada isya keluar lewat sungai Tigris Baghdad tah barang manehna ka dinya geus rada jauh ti Imam Abu Bakar Shibli teh sekitar bangsa 1 kilo aya maung. Oh.
Ya Allah ya Rabbi cek jana inget tadi cek Ki Abu Bakar ulah balik koreng mau lompat jana balik ya dedek balik deui ka Ki Abu Bakar di tukang desa nu calana teh mau dek lompat ka mana ya ai dek lompat ka mana ya ai ieu langsung bae nyana ngagerokeun ya Abu Bakar Shibli tolong abdi ku karomah kewalian Tuhan anjeun abdi geus teu daya teu upaya jol teu datang kakarak ge diomong doang haju datang bae plek haju datang bae sakilo padahal naik naon teu ditanyakeun kaburu digegel maung siapa naik naon mama naik naon ka dia langsung dicekel celina maung ku Abu Bakar Siddiq sia pan aing geus ngomong di mana-mana aya tamu aing ulah sok diganggu sia sok macem-macem bae sia ieu tamu aing ieu nu titah ngendong ge nyana embung isukan rek ngaji cek dina boga kegiatan dicekel maung dikitu-kitu bangun kieu ampun ini cak nu saurang deui dicekel deui celina sia deui hilueuneun hah kunaon sia hilueuneun ampun saurang ini cak ini eta ki khawas langsung kieu bae nyekelan leungeun ki Abu Bakar ke kulit teu kaharti eta maung bisa tawadu di hareupeun mama bisa taluk di hareupeun mama emang kunaon eueuh deui cek Abu Bakar ya rahasiana di jero hate ulah aya duniaan kabeh makhluk bakal sujud ka jelema namun selama di hatena aya duniaan sarua jeung maung sia resep dunia mau ge resep dunia sia resep dahar mau makomo lamun geus resep dunia resep dahar resep nginum cak mau wah ieu lain hakanan aing cak kana toh lamun neuleuh Haji Pendi ieu mah ngaleuwihan ti aing cak nya ieu mah bajingan ieu mah ya Allah ya Rabb bakat cek Abu Bakar Shibli teh jelema teh dipangkat jadi wali teh diukur ku karesepna kana dunia lamun masih kena resep kana dunia moal diangkat jadi wali ketika geus resep kana dunia karak diangkat jadi wali ukuran diangkat jadi wali jeung lain diangkat jadi wali na ukuran resep jeung teresepna kana dunia selamanya resep kana dunia Allah bendu lamun nyana geus resep kana dunia Allah cinta ngagantungkeun cinta Allah ka hambana digantungkeun kana resep jeung teresepna terhadap dunia Allah resepkeun jasa ka hambana ketika hambana bendu kana dunia Allah bendu ka hambana selama manehanana resep kana dunia tak urang dek miceunan resep kana dunia teh mah hese jasa hayang ulah resep kana dunia teh hese jasa hayang ulah resep aya salah sahijina jelema guguru ka Ki Abu Bakar Shibli alhamdulillah kuari geus tersepen kana dunia nya neuleuh naon bae geus tersep jelema-jelema kumanana geus eueuh nu dianggap hiji bae Allah nafsu jeung setan geus diperangan mulai lazat ibadah aya Allahu akbar ngeunaheun ibadah beja kaki Abu Bakar Shibli kakarak datang doang geus kanyahoan sia geus ngeunaheun ibadah kan ngan encan aya diangkat jadi wali geus ya karak diberet titik-titik mengarah kana wali ku siap perangan deui ku jare di perangan urusan dunia geus teh hayang makhluk kitu keneh geus eueuh di jero hate makhluk teh hiji be Allah setan geus taluk kunyana ngan hiji doang nafsu birahi jadi nyana teh lamun neuleuh pamajikan resep bae tah jam sabaraha bae jana neuleuh tas subuh ceklak neuleuh pamajikan zuhur ceklak asal leuleuh asar ceklak pamajikan saruana di beureun nya atuh eta doang je cek nyana ja anu sejen mah henteu bahkan lamun deuleu awewe sejen ieu birahi ieu balik cenah ka iman nurutan Sayyidina Ali ja sarua ieu jero nama eta keneh itu lo kalayanan nu di luar lamun deuleu nu di luar resep balik ka iman
pamajikan ge surti nyaho entas dalem sejen pasti ya. Ya geus nya pago. Jadi naon kitu ngaranna kambing hitamna mah aing keneh ya cekna. Oh masalah. Ja ieu doang ye. Apakah ieu cekna jadi gangguan ye? Akhirna manehanana langsung mau belati. Belati diasah heula. Wah, hebat. Asup nyana bada subuh ka tempat cai. Dicekelan barang. Potong sia kuai. Sia ieu nu ngaganggu ibadah ka aing teh. Aturan baca Quran, haju ngagelang-gelang pamajikan. Ieu gara-gara namanya. Potong sia kuai. Nyana ngomong sorangan kan gitu wali mah tafakurnya na. Nu ngaganggu ka aing ja aing dunia geus tersep. Ja aing mah tuh makhluk itu kene saha tuh nu ku aing dibanggakeun ja eueuh hiji be Allah. Hanya guru-guru sampai Kangjeng Nabi eta mah wasilah. Hiji be Allah. Ja aing can diangkat jadi wali. Ngeunah mah geus ibadah teh tinggal ieu doang meureun gangguanana aing. Hah sia ku aing. Bismillahirrahmanirrahim. Batur mencit kotoknya na mencit bobogaan. Pencit sia ku aing. Ieu nu ngaganggu ka aing. Begitu kumanehanana dilaksanakeun langsung Allah mere ilham ka qalbuna. Tek. Hei. Maneh teh ciptaan aing. Dibere mata ceuli aing kudu ditusuk mah, ceuli kudu sempringkeun. Bobogaan kudu seperti atuh salah sebab tak manu aing mata nu aing lain nu sia ceuli nu aing lain nu sia irung nu aing lain sia mangan sakadar make jeung tahan tina maksiat eta manu aing lamun ku sia datang ka dipotong lain jadi wali sia turun derajat tina solihin ge langsung dikiekeun di besok je aing salah meureun ye apa maning nambah kawin nah sok aja macam-macam henteu teh mah leuwih na ti aing teh mah tah ke bisa carekan aing dongeng eta eueuh ti dituan mah eueuh kok itu ah variasi dong teh ya Allah pan aing sieun wali mah pan nya ngadengekeun pan cenah ditambahan sia kieu aing sieun bebeja nu mantak nya ngadengekeun bae aing cek Gusti Allah nu jadi raja teh aing anu ngangkat kawalian nurunkeun kawalian teh aing haju sia dek rusak diri sia atuh salah eta mah nu aing lepaskeun teh besok lepaskeun lu nya jadi di jero WC di jero cai nya tapakur atuh kudu kumaha Gusti ja ieu doang anu ngaganggu mah eueuh deui jasana salian ti ieu mah eueuh iwati ieu bae kula ieu kukula dirasakeun eueuh sia kunaon teu muntayangkan nu bogana puntayangan nu bogana eta zakar sia teh nu aing bebeja tu ka aing oh heuh Gusti bebeja ka aing puntayangan poho tu aya nu poho kakarak di jero cai teh nya ngadoa ya Allah ya Rabbi horenganan abdi teh nu abdi terbasuk anu ngagayot ge horeng nu Gusti abdi nu Gusti kitu nu ngagayot ge nu Gusti anu rarasaan abdi mah ieu kaganggu abdi kudu ngagayot ayeuna mah deuk diserahkeun bae ka Gusti ieu mah janu Gusti tatadina mah ku abdi deuk dipotong tapi ternyata Gusti ngahalangan Gusti nyanggakeun sadaya-daya mangga ieu mah janu Gusti ieu abdi hayang lazat ibadah wa qurratu aini fi salat sakumaha Kangjeng Nabi kos kitu hayang nikmat salat hayang ngeunaheun salat teh langsung nyana mandi set bentuk wudu salat nyana isuk-isuk ieu duha Allahu akbar ngeunaheun salat diserahkeun ka nu bogana ulah rasan urang nah kabelah dieuna turun teh syahwat pamajikanna negor kako beda biasana lain kitu kakak sok ngomong tuh nah ieu hasil tadarruk ka Gusti Allah
hasil muntayang ka Gusti Allah horenganan urang nu salah teh asa urang dagang untung asa nang urang ieu bakal jadi siksa urang dagang rugi asa urang salah ieu nu bakal jadi siksa urang teh digawe urang aya kasalahan asa nang urang ieu nu bakal jadi siksa kabeh dipusatkeun ka diri urang poho kanu bogana urang salat asa nu urang boga ilmu asa nu urang ieu nu manta kiai loba jasa nu bisa ngaji tetapi manehanana kuari kesalahan asa bisa ngaji ieu nu salahna jelema nu sukses teh teu boga rasa bisa diserahkeun ilmu nu Gusti abdina ge nu Gusti sadaya-daya nu Gusti nyanggakeun sadaya-daya minta petunjuk ti Gusti Allah nol jadi aku ukhruj anil ilmi keluar maneh tina ilmu ukhruj an nafsika keluar maneh ti awak maneh ukhruj anil akli keluar maneh ti akal maneh lantaran cat Gusti Allah ilmu lain sia nu aing akal lain sia nu aing awak lain sia nu aing keluar sia tidinya karak menghadap ke aing mawa roh anu tatadina fa nafakh wa nafakhtu fihi mir ruhi roh nagenu aing sanggakeun geura ka aing lamun urang geus bisa nganolkeun modal kos kitu karak Allahu akbar nikmat jem sabaraha bae iraha bae di mana bae ulah aya motor di dieu di jero hatena beuh ieu mah pan aya poswan aya beat ya Allah kuari mah aya karimun ya Allah ya Rabbi hayang ganti kana Innova hese hayang Fortuner budak aduh budak asa paeh dina hayang mah budak asa tah eta hayang ngaderet dina kolbu ngahalangan kana lazatna ibadah ya Allah ya Rabbi tah Imam Abu Bakar Syibli diangkat jadi kutubul aulia nanaonan ulah aya dina kolbu ulah aya duniaan gerage engke ge bakal narurut boro-boro binatang nu laleutik kaya ning orai buaya mau raja hewan aluk lamun Syekh Mansuruddin mau dijadikan kendaraan ku anjeunna talu ku para aulia jadi kendaraan Syekh Mansur masa geus tangga beat maung teh di Lampung jadi kendaraan keur teu kituna ge atuh teu butuh ieu ngan atuh maung hayang jadi kendaraan deui kumaha teh inget bae dongeng abah tapi eta mah dongeng abah eta teh Ki Khalil Bangkalan aya urang Arab hayang nyaho Ki Khalil hebat amat cek cenah ieu Ki Khalil teh seungit ka Arab-Arab di Arab ge tenar Ki Khalil teh geus puguh di Indonesia mah hayang apal kiai teh urang Arab teh barang datang ka dinya terus silaturahmi salat maghrib ya Allah urang Jawa atuh jadi kurang pase maca Quran waladhdallin urang Arab kaget kiamat ghairil maghdubi alaihim waladhdallin wah teu ngamakmum teh urang Arab mah keun kiai urang Arab paseh Allah beres pamit jana geus ngobrol dan lain sebagainya nyaritakeun ilmu hebat horenganan ngan nyana ngadenge babacaanana teu paseh lah eta kiai aya keneh kelemahanana sakitu pamit jana bada magrib begitu pamit leumpang tah pan baheula mah ruyuk teh ke zaman kula ka ditu ge 8182 masih ruyuk keneh musolana teh masih keneh aya kulah nu dihareup geus berangkat ya sekitar 100 meter lah kapanggih jeung mau wah kaget jana kaget gitu kaget eta kagerokeun Ki Khalil Mama Khalil Ki Khalil tolong mun cara urang mah datang ka dieu aya ada apa ini mau hai maung dengekeun ieu nya awas ya mun teh indit ghairil maghdubi alaihim waladhdallin indit sia indit orang Arab isinin orang Arab isampura cara eta kanyahoan berarti waladhdallin dan salah berarti kan aya di hatena katara ta ku walimah naon nu aya di jero hate teh ka deui cekas
aduh hebat tah waladhdallin kula jeung waladhdallin ente beda cek Khalil kula mah waladhdallin ikhlas lillahi taala ente mah rekayasa asa aing hebat dibawa ilmu kana salat jadi hijab ka Gusti Allah urang mawa ilmu bae ka Gusti Allah jadi hijab ilmu bae jadi hijab asa aing pang pikihna pang fuqahana asa aing pan nahwina asa aing pang bulagona asa aing dan asa aing kakarak mawa waladhdallin paseh bege ye aing sareng kitu kan waladhdallin wah eleh kabeh ku aing jauh jeung Gusti Allah eleh jeung waladhdallin